Lawat tuh mah. Tuh. Hai, 谢谢，谢谢。Ah, ini orang jajan lur, rupiah lur. Ah, gorengan dia manusia geringan. Ya kentang, ya ayam. Ya, gitu ya kan gorengan. Ya, lumayan dikit-dikit makanannya. Wah, rupiah lur. Kayak ayam, kayak kuih, kayak cumi, kayak kentang. Cireng dah, cireng. Yuk, gorengan di rumah. Sok. Nah, tinggal. Ame kene jam sakieu bray. Nyali motor parkir alus rapi. Sep. Kira dagang kieu ge bisa nya warung bos itu. Senang orang geus jadi. Lawat teu mah. Hai, 谢谢，谢谢。Naon cenah orang teh jajan naon? Tah, jajan nu kieu urang mah. Kentang, eujeng, cireng, bray. Tuh. Hah, nikmat lah puting-puting haneur di kamar, bray. Ayo ah. Wih.